Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing pamiarsa kumaha daramang atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan. Alhamdulillah dina danget ieu urang tiasa patepung lawung dina pidangan anu janten ka mumetu wargi Jawa Barat nyaeta kalawarta. Mukakeun cakrawalaki Sunda keur bararea. Tangtosna dina edisi dinten Kamis kaping 20 September 2018. Sababaraha warta anu tos lebet ka redaksi Sunda TV baris didugikeun dina dinten ayeuna. Direncangan ku sim kuring Nesya Anggraeni. Pamiarsa nyanggakeun ibar salengkepna. Seni rengkong kiwari geus arang deui aya nanggap di Tatar Pasundan. Kaasup di Kabupaten Kuningan. Dina ayana oge ukur sataun sakali dina acara seren taun bungkul. Sumangga nyanggakeun pidanganana. Rengkong teh seni asli Sunda nu teu bisa dipisahkeun tina budaya tatanen di Tatar Sunda. Ngaran rengkong oge kapan dicopot dina ngaran hiji pakakas paranti nanggung beas. Sabangsa rancatan anu dijieunna dina awi gonggong, panjangna 2 meteran. Munker dipake nanggung sababaraha geges pare, rengkong teh ilaharna sok ngaluarkeun suara nu aneh. Hasil tina meserna injuk jeung awi. Ari nu maenkeunana nurutkeun Asep, seniman rengkong asal Kuningan mah biasana lalaki nu geus sawawa. Bari make pakaian adat Sunda model kampret, lengkep jeung pangsi hideungna, sarta dibubuhan ku iket atawa ku totokong. Ari nurutkeun Mbah Karya salah sahiji seniman rengkong, seni rengkong teh baheulana mah sok mindeng dipidangkeun dina acara-acara tradisi, tapi ayeuna mah geus arang deui diwal dina acara tahunan panen raya. Kukituna Mbah Karya miharep dina lumangsungna deui seni rengkong ieu sakabeh masyarakat kudu bisa ngajaga tur ngamumule seni karuhun urang meh moal tumpul. Pamiarsa, kalawarta Sunda TV dinten ieu urang cekapkeun dugi ka dieu. Aya saur ti sepuh urang, dinu kiwari ngancik nu bihari. Seja ayeuna sampeureun jaga, mugia janten penyepadan kanggo urang sadayana. Ngawakilan ngapelakeun kalawarta Sunda TV, sim kuring Nesya Anggraeni seja amit mungkur amit mundur. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuring Sunda.